Ye Jang, dengekeun. Zaman Aa mah euweuh ngaranna ulin bari ngome HP teh model kos maraneh ayeuna teh kitu. Awak mah di darieu ai pikiran di marana boa. Hese pan ai de dak gen gedag dig dag. Hese sirit. Ai kitu unina siga kumaha mun zaman Aa teh? Atuh loba pokona dek ucingan sugan dek kakawinan, dek ucing dikawinkeun sugan. Maneh mah naon atuh da lain lagi diinstal da sarua jeung si Optimum Prime jadi moal ngalaman. Naon dan teu urang mah teu diinstal. Tah pujitna ge dibawa ke urang tah pujit percaya mah. Anjing sirit. Nang di mana sih eta? Piceun-piceun belegug sia eta pejit naon teh dibawa. Geus deh pokona mah da maneh mah moal manggihan keseruan zaman Aa mah. Maneh mah lain lagi di-download. Enak mah mending udud heula. Sabari nungguan si Kemed ngajakan ulin cenah ka Curug. Ah, tingali a. Naon didak teh oleh-oleh, astagfirullahaladzim, naik naon sia eta? Turun-turun si aing mah teu ngarati aing kalau nu kaditu mah turun sia turun. Celene ah kocoan budak ayeuna. Mama mama.